Pokoknya tak, kamari ayah nge request tata rucingan hayo. Sahabi, bangjai-bangjai gitu dak. Oh, emang nak request tata rucingan naon bi? Tah iya tak, soalnya ayah lima cak-cak ker ngumpul di hiji lampu. Teh-teh lampu nate ujuk-ujuk parem. Sabaraha cak-cak nu ayah dina caketur lampu eta? Dua. Sanes. Hiji. Sanes. Lima. Sanes. Terus sabaraha tuh? Ayah opat. Nah, habis opat. Sabab nu hiji deui mah indit mawa senter heula. Tebaknya mang? Naon? Naon bedana HP sareng monyet? Naon bedana HP jeung monyet? Heeh. Ari HP mah paranti nelepon. Salah. Naon atuh sok? Ari HP mah Nokia. Are monyet mah Nokia. Huh? Oh nyabi, ayeuna bagian itanya. Sok lah jawab. Dicagap ayah ditingali eueuh. Dicagap ayah ditingali eueuh. Naonnya? Sok-sok jawab. Bujur? Sanes. Patuangan? Sanes. Cepil? Sanes. Naon atuh? Beuheung. Oh, nyamang gondrong. Tebak deunya. Sok. Tahu, tahu naon, anu bau, terus gede, segede kampak. Tahu, tahu naon, anu bau, terus gedena segede kampak. Tahu haseum? Salah. Tahu sumedang? Salah. Terus tahu naon? Tahu untuk siak.